Hei. Naon sok rareuwas aing ah. Geus kapanggih anu nitip. Oh, ngintip. Sok sangeunana aing mah. Aing itu ti ka mana-mana di dia ngintipna naon. Aya nu nitip tadi. Oh, nu ngintip mani. Sa, oh, sok sangeunana nu mani di mana dah uing. Yo isuk-isuk uing belecet kan pake jeung ngintip nu mani. Ya, tadi teh papanggih jeung hamba Allah nitip duit. Hah, duit? Oh, mana nitip duit mana sih? Tuh, da maneh mah kana duit mah Allah. Lain, lain Ti hamba Allah. Lain kitu, Mang. Ai titipan mah da anger, rek naon-naon ge kudu sing amanah tepikeun. Atuh saha we asa kabeneran. Garake dek mana? Dek dicokot ai can duit kang mah garake. Ah, tak kitu ai rezeki maning lur euy ngukut. Mana tadi teh da? Alhamdulillah atuh ya. Acana teh. Oh. Anu nitip teh. Heueuh nya alhamdulillah nya euy. Sok teh naon? Lain kitu heueuh tuh da duitnya lumayan euy. Lumayan ya. Mudah-mudahan sing berkah barokah, Jumat berkah ieu teh cenah Mang. Ieu teh cenah tadi teh cek hamba Allah teh duaaneun. Duaaneun. Naon dududaan nya eta teh nu ngirim make jeung nyaho dududaan ti mana mimitina? Ih, lain dududaan, duaaneun. Duaan, ieu teh duit teh. Jang di dinya jeung di dieu eta teh. Lain duduan, lain dududaan. Oh, jadi akibat weureu nya dududaan teh meureunnan maot nya sawawena. Mudah-mudahan we sing ditampi iman Islamna, dihampura sagala dosana kitu eta teh Mang jang Sok. Ieu kadieukeun eta dua duakeun dua. Eta lain kitu Mang, pan nu tadi teh anu mere hamba Allah teh dududaan lain dududaan cenah. Jadi dududaan maot maot ya. Tong sebut gag apa nyebut weureu atuh maot kitu karacunan meureunnan kitu. Astagfirullahaladzim, asa kabina teuing. Anger kudu doakeun masing eta heueuh mudah-mudahan sing laki rabi deui tah. Gusti ya Rabbi. Anu maotna sing husnul khotimah kitu. Astagfirullahaladzim, aing kumaha eta. Teu dibikeun ning tadi teh geus amanah teh teh hamba Allah teh. Oh, nya dududaan nya rek kabi amanah rek kawin deui. Aduh, astagfirullah. Mudah-mudahan we nya sing samawa nya kabi amanah nu di mana nya anu di pentas itu gitu. Astagfirullahaladzim. Heeh, mudah-mudahan we sing laki rabina sing aya dina ka Ya. Samawa gitu mun cek urang sakinah mawadah warohmah gitu. Lain rek kabi amanah, lain rek kabi amanah eta amanah teh kudu dibagi dua jeung di dieu. Heeh, rek rek jadi kabi amanah rek laki rabi manehanana kitu. Astagfirullahaladzim. Oh, mending ge doakeun mah. Ya, aing mah kalah rudet aing ngadongeng ge. Top tetap titipan teh kana bagi dua tah rek balik tah. Iya. Nuhun nuhun muka semoga berkah barokahnya Mang nya. Lah, doi kalau